Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Para hadirin anu kusim kuring dipika hormat nepangkeun wasta abdi Regina Sepira Putri di kelas 11 MIPA hiji. Puji sinarang syukur hayu urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan beribu-ribu kenikmatan di antarana nikmat iman sareng nikmat Islam. Sholawat sinarang salam mugia tetap tercurah limpahkeun ka junjungan urang yakni habibana wa nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka para sahabatna, dugi ka urang sadaya salaku umatna, amin ya robbal alamin. Dina kasempatan ieu simkuring bade ngadugikeun biantara ngeunaan pentingna nuntut ilmu. Sapertos hadis Nabi, tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Nuntut ilmu teh diwajibkeun kangge sadaya umat muslim. Kukituna urang sadaya salaku siswa-siswi anu masih calik di bangku sakola kedah ngutamakeun kanggo diajar teu kenging males-malesan kana diajar sabab nuntut ilmu teh mangrupakeun hal anu wajib kangge sadaya umat muslim pamegat atanapi istri. Aya deui hadis Nabi anu hartosna yen saha jalma anu kaluar kangge nuntut ilmu maka Allah gampilkeun kangge anjeunna jalan kangge ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Kukituna hayu urang sadaya sumangat kangge diajar sabab urang sadaya salaku penerus bangsa mangsa kaharep bangsa ieu aya di tangan urang sadaya. Selain eta upami urang nuntut ilmu maka Allah gampilkeun jalan menuju ka surga. Amin ya robbal alamin. Yarfa'illahul ladzina utul ilma darajat. Allah angkat darajat jalma beriman jeung berilmu sababaraha darajat. Kukituna urang kudu sumangat kangge diajar supados kenging kabahagiaan dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Para hadirin anu kusim kuring dipika hormat, sakitu wae biantara nu kusim kuring dugikeun dina kasempatan ieu mugia bermanfaat. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.